Aduh, bieu teu puguh deui karasor kumaha ieu gitu aing. Kitu salah, kieu salah heuh. Pagawean euweuh aing ieu. Heuh, ka mana dan pagawean geus pararusi ieu di imah ieu aing. Aing usaha naon anu nitah gawe euweuh ieu teh tungtungna teh heuh. Kieu salah kieu salah aing dagang dagang da aing mah kakak ah gede hutang kakak raweuy aing jeung hutang ieu. Kitu dieu ieu. Karena si Asep ah sugan can tanah rek mawa gawe ieu teh ka Sumatera ieu teh. Euweuh wae ka dieu dieu teh. Kudu kumaha nya ieu aing geus kieu ieu. Ampun aing. Naon? Naon tuh? Makan wae tuan. Alah, Memang tuh. Naon atuh man ka dieu lah aing keur pararusi mah. Oh, makan wae. Mikiran pagawean aing ngan kieu wae teu euweuh pagawean euy. Oh, sabar tuh kumaha tuh. Oh, sabar-sabar da. Sing sabar-sabar ge aing pangabutuh mah euy keukeuh aing mah. Taun. Tuan aya lu ngajakan gitu tuh euy. Naon? Gawe tuh euy. Sok di mana bro? Ah aing ku. Ngadorong eta setum euy. Goblok siapa aing keur.